ترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا الله يا رب العالمين. Antum kurang panjang, gue makan sebelum panjang-panjang. Bingah amar wata suda bingan utaya papadana wirhing takdir tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinglar kahayam jelma patema-tema cenuk waktu yang kena bangsa ti Allah nu kawasa jauh di jugjug anglit yang simkuring ti Sukabumi datang ka dieu nyumpunan kana paundangna kepanitiaan penyelenggara maulidnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ning jauh ya. Jauh aya maksud cita-cita jeung tujuan datang ka dieu nya pasti aya. Seperti warga masyarakat Kampung Cikirai Peting ayeuna riung mumpulung bokok karonyok memperingati Mi Agung karena kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti aya maksud cita-cita jeung tujuan. Naon cita-cita jeung tujuanana? Pasti kabeh oge hayang menang ridona Allah Subhanahu wa taala. Pasti kabeh oge hayang menang syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti kabeh oge hayang diangken saestuna janten umatna baginda Rasulullah. Ari simkuring jauh-jauh di Sukabumi datang ka dieu aya maksud cita-cita jeung tujuan nya pasti aya. Atuh mudah-mudahan Pak Haji simkuring balik ngaji di dieu teh balik meunang amal. Amplop ngaji-ngaji aing ancan. Bukan ai amal ibadah teh wanya. Lain ayeuna lain salat mungkul, ayeuna zakat mungkul, puasa haji, terus ayeuna sedekah, maca Quran, maca sholawat mungkul. Amal ibadah teh ceramah oge amal ibadah. Da punten-punten wah haji sebenarnya kieu protokol teu perlu amplop, kori teu perlu amplop, nu balik teu perlu amplop, nu penting mah balik mah wadu. Doa goblok. Duit. Depan orang silih doakeun, orang sesama umat Islam, orang silih doakeun mudah-mudahan kuriung mempulung bokok karonyokna dina penting ayeuna wasilah urang memperingati maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajantenkeun cukang lantaran dihampuran dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Gun urang ngaji lah, gua ngaji dorog-dorog gue. Asal liur itu ya. Da kieu aja di mubalik mah panwa laku capek teu laku keheul. Ih protokolnya besi poho. Hadratil mukarram wal mutarram pada waktu pembina acara musim kuring dihormati, mudah-mudahan mantana berkah umur dan berkah rezeki amin. Untung tuh jadi protokol. Untung doh lamun aya mubalik penting ayeuna aya 2 aya 3 pasti ngadoakeun ka protokol. Ya ngan jadi protokol ge memang kudu dibiasakeun Kang. Dalam utara dibiasakeun mah Kang ngadeg-deg ya Kang nya. Lamun utara biasa mah heusim kuring ge bareto inget kene ngalanyahan kana ceramah. Tara biasa teh naik teh kana panggung karek sakali 2 kali mah ngadeg-deg. Eta inget kene wa nyebut pribados jadi pribodas. Cetek geus ya obay mah sakitu wabillahi taufiq wal hidayah tuh. Taufiq di taufiq. Emang profesional. Nu kaduana kusim kuring dihormati insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala para alim ulama wabil khusus para ustaz para kiai para ajengan nu hayeup dayeuh wala masyarakat ieu kampung nu hayeup dayeuh wala anak incu urang di majelis taklim di madrasah di pondok pesantren di mana we ayana. Mudah-mudahan para ustaz para kiai para ajengan hapunten anu kasur hampura anu katada teu tiasa diwincik disebatan namina hiji-hijina tetapi teu ngirangan rasa takdim jeung hormat simkuring ka marantana. Mudah-mudahan para ustaz para kiai para ajengan para alim ulama sing paranyang unggulna dina kayan barokah amin. Boa ibu-ibu jauh Boa
sok ngaduakeun tara ka alim ulama. Asa mudah-mudahan ngawadul dihapura dosana ku Allah. Ulah sing ngaduakeun ka alim ulama ngaduakeun salaki ge tara. Tapi osok ngaduakeun salaki osok. Alhamdulillah. Doakeun kudu jadi salaki teh naon sababna? Salah satu kunci kesuksesan suami adalah doanya seorang istri. Malah istri anu taat ka Allah, istri anu taat ka Rasulna, istri anu taat ka janten carogena ketika ngadoa ngabogaan kekuatan secara doana 70 wali. Alhamdulillah. Makanya Pak, semakin banyaknya istri akan semakin banyak pula yang mendoakan. Tah ibu kanyahoan nu tepuk tangan teh hayang nyanung. Ibu hayang masuk ke surga, hayang dicanung. Udah mau arumuhun wah dicanung teh ulah si ibu-ibu yang hadir penting ayeuna pamajikan simpuri ge muhun dicanung teh. Teuing eta kamari keur ngagoreng tempe sugan teh ceuk pamajikan ustad pamajikan kiai mah nya bari maca sholawat ngagoreng tempe teh kitu. Ai pek teh euceuk keur nyinden we di dapur bari kieu nyindenna teh. Abdi mah alim ka Bandung. Abdi mah alim ka Bandung sok sieun ka Sumedang Hilir. Abdi mah ka Mobay alim di Candung sok sieun ditinggal gilir. Keuna ieu mak mungwe euceuk kan ulah sok kanaha-naha kana aturan Allah. Terkadang ibu punten-punten awas ustad kiai nyanung dipermasalahkeun ai jelema jinah diaranan teh. Tah nu tepuk tangan teh yang dicanung. Ibu, ayo ibu. Itu kasakat ku jalannya. Balikan deh ka ibu ah. Bu. Bener hayang dicanung? Oh, tuh hayang ngomong ya. Mas dah liur ieu mah. Ya, kembali deui ibu. Mudah-mudahan hadirin para ustaz, para kiai, para jangan sing para yang umur dan dilekayan barokah. Sebab saya yakin dupakeun nu teu bakeun nu beunghar nu miskin rakyat pejabat pasti bakal butuh ka ustaz ka kiai benar. Isukan pageto di dieu ieu di kampung Cikirai pek aya kamawotan pasti pangheulana nguruskeun saha pasti ustaz kiai nguruskeun kiai nu ngamandian anu muntel dipinyolatan ngapotong oge goblok kiai teh ngapotong teruskeun nah barudak nu ngurebkeun maca talqin diminta tahlilan ngajojoan tapi kahangatus aya 2 bulan aya kasurupan ajuru oge tahu jah urang Allahu Akbar ku butuh ka ustaz ka kiai teh bener teu? Masya Allah jeung deui eta kulobanya proyek ustaz kiai loba teh proyek ustaz kiai loba alhamdulillah. Contoh weh muludan proyek rajaban tahlilan eta maotan aya kasurupan proyek ustaz kiai mantakan cemumun ceeda ceela ceito Mang Tatang mantakan ulah sieun Kang pek lamun urang boga anak parawan ngajodoh ka santri naon sababna ieu santri calon loba proyekna amin. Cuman di abad modern sekarang ini santri suka dipandang sebelah mata aremung ka santri mah padahal keuntungan besar Pak Bu ketika anak kurang bodoh dina masalah ilmu agama teu ngartikeun ilmu agama teu paham kana ilmu agama tapi ku sabab ngajodoh ka santri ka lulusan pasantren insya Allah bakal ngilu ngarti bakal ngilu ayeuna naon paham bahkan bakal ngilu ke bawah mulia naon sababna ieu didik salaku salakina bener. Kan terkadang aremung ka santri teh malah mau di ditu pan aya lalakon ceuk samsiah baca uun ka dieu sagedeung aya naon samsiah lain sedek anak urang kaceruk ka aun-aun ka koncara ka nyap teu aya hiji panggelisna sa ieu kampung dangalah ka bapakna budak teh heueuh
bapak lagi panjang badak eta teh heudeung mungkal ka urang mah kos teh budak teh siga gagatuk ringrang sebuah anak perawan geulis teh ringrang urang mah hupan pergaulanana budak ayeuna teh heuh di imah urang teh setreng kana jadi anak kita salat kita ngaji teh nutupan urang teh ngawaro heueuh apan belum tentu aya di luar mah pergaulanana budak ayeuna teh eta ngana Suyoto we Suyoto geus teh era minum jeung bapak Suyoto geus teh era pusat ku kiai naon teh Suyoto teh ai maneh teh gaul pisan Suyoto susu nyolok tongong urang masuk sieun kejadian salawe 25 harenong beak ku careuh awe zaman ayeuna balik enong beuteungna bareng rupan tutu lama channel di kalapaan gudang teh leuwih bapaan parabora palawan Jawa ti heula urang masuk sieun kamari teh Pantorojo ka dieu malam minggu anu nganyang bos rorongsokan malam Senin bos tahu bulan terus Torojo deui budak santri malam Jumaah santri na mana santri Haji Kosasi da bare mah Haji Kosasi teh ngaran teh Mang Dadang ngan balik di Mekah diganti jadi Haji Kosasi ternyata ongkosna dapat ngasih rupa-rupa wah haji teh aya disebut Haji Dul Majid aya Haji Dul Majid geus jadi haji dulu ka masjid aya di dieu goblok atuh aya disebut Haji Jubaedah aya Haji Jubaedah mah di ditu teh jadi haji teh geus baju jeung sajadah aya deui paling parah disebut Haji Burhan namun ayah Haji Burhan teu kauk manehna mah geus jadi haji oge nya bujur teu tahan panjang ka anak urang ka dieu ditolak ku urang heuh pelebah santri mah malah urang teh asa dosa malam Jumaah ngagablogkeun panto bari ngomong kieu ceuk urang teh kieu jang tong nganyang-nganyang deui ka dieu nya si Amira mah geus teu bogaeun pagawe BCA digablogkeun panto urang bari ngomong kieu bari ngomong kieu urang teh heuh jang tong nyang-nyang deui ka dieu nya ih amit-amit nasi uduk ikan bujair santri buduk kanyutna laer eta si goblok talak maaf nih malam ini banyak santri yang hadir betul kita doain Bu ini salah satu aset terbesar dunia dan akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Ini santri kita doain mudah-mudahan dapat ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, jadi regenerasi penerus para alim ulama. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi kunaon Ustaz aing ngadoakeun heueuh daek ngadoakeun tapi heueuh tadi ngerakeun ih laer-laer. Makanya saya klarifikasi malam ini, maaf Ki Santri, kenapa saya berbicara seperti itu? Maaf sebab saya adalah salah satu korban daripada penolakan. Sedih Pak Haji bareto keur Mas Amren, ai buuk sakieu gondrong. Ai awak leutik hideung hidup lagi. Hayang ka hiji awewe, Allahu Akbar nolak inung bapana kan, naon cenah kasih obah ieu. Oh masa depanna ayeuna mah hanya kalun bu eta mitoha teu jadi dijangkung buada kumis mas belang aya ngomong kos Bima aya mobil lewat deuleu engtong nya kalun lucu bari ngomong cek tatang penjaga tadi kasih obaikeun penjaga deui si obay teh cabuk buadag ieu kamu lengkasep ku jadi jelema memang cek yang beda tuh juri ya mudah-mudahan anak incu urang ibu keturunan urang sing meunang jalmi-jalmi anu saloleh anu paham nu ngarti kana ilmu agama amin ya Allah ya Rabbal alamin kurang panjang itu nya ayah keblak cek son duka tilu nu kusim kuring dihormati aparatur pemerintah ti kawit RT RW hatan tahiyah ila Bapak wilayah hatan tahiyah ila Bapak camat aya ya jaro urang doakeun aparatur pemerintah urang mudah-mudahan sini maslahatkeun ku Allah amin amin. Sebentar lagi kita menghadapi pileg pilpres himbauan ngajak simkuring ke masyarakat orang kampung di dieu silahkan pilihan boleh berbeda tetapi persatuan harus terjaga betul betul
kan pikeun calon-calon legislatif wakil-wakil rakyat urangan awas ulah keur harayangna wungkul sebab teu saeutik wah ayeuna mah punten buah melon rasanya manis kesuka jadi beli kelapa. Kebanyakan semua calon kalau belum jadi berbicara manis sudah jadi banyak yang lupa. Betul. Ulah sampai kieu nambah nu seueuh nu lapang Jawa Barat Jawa Timur umararat bikin mararat di laluhur makin makmur bahkan teu saeutik lisik-lisik neon-neon tai kuda di kadutan masyarakat teu tikalaparan mah teu naon-naon asal beuteung bapa di luhur ngagarendutan beuteung bapa ngagarendutan eta beuteung bapa kata beuteung bapa mantakan aya daerah aneh tapi nyata wa di Bandung aya ngaran daerah Saguling Cirata Jatiluhur Jatigede ternyata ngaisarohan pikeun oknum-oknum pejabat pemimpin waya di Indonesia kieu eta hartina daerah Saguling Cirata Jatiluhur Jatigede nu mararing rata-rata di laluhur pagede-gede. Ba'da pemilu engke ba'da pemilu awas anu menang ulah sok gede hulu anu eleh ulah gugurutu sabab di dieu jangan kurpa aku nanyatana menang eta menang itu harga mah tetep sakitu malah harga minyak tanah harga bensin harga gas harga sembako harga pertamax lebih ka kitu bejenong komo belah itu ibu-ibu sobat kabeli sapatu sabab di deuleu ku aing lagi bisa rumah ku batu kan untung urang masih teh bisa nyatu bari teh gugurutu bari teh nyerehun tuh alhamdulillah. Mudah-mudahan ku Allah sini maslahatkeun ablatul pemerintah urang amin. Sebab kita aslahal imam amdal ubad wal bilad di mana-mana dimaslahatkeun ablatul pemerintah dikawit ete di presiden di KRT amdal ubad wal bilad maka bakal aman rakyat aman negara sakieu mah di negara urang masih kene aman alhamdulillah. Dan sim kuring khusus ngadoakeun KRT KRW Bapak Jaro Bapak Lurah mudah-mudahan sing dimaslahatkeun ku Allah amin. Mana Pak Jarwo na? Pak Jarwo? Aduh Pak Jarwo teh kasih boleh. Duka upata kusim kuring dihormati insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala segenap lapisan masyarakat kepanitiaan acara penyelenggara maulidnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pada malam hari ini dengan kita merayakan memperingati mi agung karena kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala nurunkeun rahmat pikeun urang sadayana amin. Nurunkeun keberkahan pikeun urang sadayana amin. Terus sasieun sabeunyeun apa yang diinvestasikan pada malam hari ini sehingga terwujud memperingati maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da kikian teh butuh pengorbanan benar. Jadi soal terjadi masalah kiai rek puluhan juta sugan penting ayeuna bahkan ratusan juta penting ayeuna ku memperingati maulid Kangjeng Rasul. Ibu da ieu bakal jadi mamanis duja jeung akhirat ka Allah Subhanahu wa taala. Ku kituna urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala pamudah-mudahan sasieun sapeunyeun anu dikorbankeun dina penting ayeuna boh harta boh hati tanaga tanagi cai cau cuwe kupa kopi ranginang dapras dapros sate soto kuah kue kuba jeung kopina mudah-mudahan tambah-tambah barokah amin. Sebab awas teu cukup pikeun orang dia wabil khusus pikeun jelema nu loba duit jelema beunghar kasebutna bruk dijuruk di pentong ngaleuyah di tengah imah si jamlang di kanan si jamlong di kolong reakatan lubak tibuk laba-laba kendir lubak kakak di handap bakeko lamun kaya adalah harta banda nah orang dia wabil khusus jelema nu boga duit teu diinvestasikeun di jalan Allah Subhanahu wa taala malah rugi kacida ketika eta jelema duitna bertumpuk-tumpuk masa berbungkal-bungkal sawah panglegana kebon panglegana tapi koret sok ngantar turut tetangga kasusahan kalaparan fakir miskin budak yatim rugi eta jelema dunia jeung akhirat Allah Subhanahu wa taala bahkan jelema koret tersebut haram masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala bahkan jelema beunghar koret tersebut wajib ke ngahijina ge di poe kiamat jeung golongan si korban teuing di dieu aya jelema beunghar koret aya mana jelema na punten dulur ngalingan imang ngalingan ya. Salah satu kategori umatnya Rasulullah yang sangat dibenci oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika umat tersebut kaya tapi
koret sangat dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu ulah si Kangjeng Rasul kisati ya ulah si Kangjeng Rasul teresep ka kajeuna beunghar tapi koret. Apa tuh Sahrukan, Pak? Sahrukan apa? Besi itu apa di bejaan. Sahrukan adalah salah satu artis Bollywood India ternama. Beliau pernah menciptakan lagu Jununa Kuch Kuch Hota Hai, dan beliau 3 tahun ke belakang pernah menciptakan lagu Jununa Korete. Kunaon Sahrukan nyiptakeun lagu Jununa Korete sebab Sahrukan benci ka jelema koret. Hoyong terang laguna? Heeh. Ya rak moal ku Ustaz Kiai euy. Moal atuh rekam nya urang kita. Judulna Korete. Selamat mendengarkan. Dengekeun sia koret nyengir mikir. Jalma rek merle ku harare se mun rek merege ku tatalangke jalma rek mere ku harare se mun rek merege mere pet jahe ocap jahe rek merenge pahare hare jalma nu kitu kudu diteke. Lah Ustaz Desio eta mah ragu Sahrukan diplesetkeun punten. Ieu ancaman lain atah-atah dulu. Ieu ancaman lain atah-atah ditujukan pikeun jelema beunghar tapi kore. Ieu ancaman termaktubnya tongkat kakang Nabi Musa alaihissalam aya unggulan kieu kullu qaniyin la yantafi'u bimalihi fahuwa qarnun sawa. Setiap jelma beunghar tetapi teu investasikan harta bandana di jalan Allah Subhanahu wa taala. Setiap jelma beunghar tapi nu ngamanfaatkeun harta bandana di jalan Allah Subhanahu wa taala. Setiap jelma beunghar tapi koret sok ngantap dulu tantangan kesusahan kalaparan fakir miskin budak yatim bahwa qarnun sawa. Maka jelma beunghar kitu pangkatna sarua jeung si Qarun, bahkan ke jaga Allah bakal dihijikeun ge jeung si Qarun. Jempling mudah-mudahan orang sadayana dulu dibeungharkeun ku Allah dina kayan berehan amin amin sebab dengan Allahu Akbar. Wah ketika ngajolor babatang diruban ku samping kebatnya ulungarer mawat ngaran eta jelema koret rugi kacida kedong sikurong mobil mewah duitna bertumpuk-tumpuk pasca berbungkal-bungkal ketika mawat mah ditinggalkeun kabeh ge bener. Sugan kenteng hiji ngilu dikuburkeun, sugan duit salembar ratusan juta miliar rupiah salemar kaya ngilu dikuburkeun, sugan jelema beunghar mah jeung spring bed na dikuburkeun. Eta naon mobil anu ratusan juta miliar rupiah kaya sugan banda hiji dipake angel di alam kubur henteu Bu, terkecuali harta banda nu diinvestasikeun di jalan Allah Subhanahu wa taala seperti penting ayeuna yakin bakal jadi amal. Jadi amal urang lain amal soleh atau mang soleh ngadat amalna di babawa ku urang. Pamajikan dina madama ditatap diusap diaksesorisan sagarupana. Anak dina madama kayaan diaksesorisan dia tatap diusap dina madama ditinggalkeun kabeh oge benar. Leres makana saur Roma Irama wa qala Roma Irama bidang putihi rawahu soneta grup. Selamat mendengarkan. Tenan naon nyanyi udah acara daerah wa tenan naon wa eta ini wajib nyanyi. Udah bingung ini mah aing ngaji teh nya aing ngaji pan lempeng wae serius pan bubar. Kenaan awas aing manggil kembali teh cukup kurang me ungkut tetep kudu aya bawaheunana. Saur Roma Irama sakali deui wa qala Roma Irama bidang dutihi rawahu soneta grup. Goblok. Ieu jeung Roma Irama. Sebut bangkai badan pun tak
berharga. Astagfirullahaladzim. Istighfar itu tentang kematian. Di orang cikira maut menibarah runga. Begitu. Cici. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasa dipendam, secepatnya jasa dipendam, karena tak lagi diperlukan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan, permata, bermani cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Betul? Terputuslah pergaulan, terkuburlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Cemplung wajah dan tubuh indah yang dulu dipuja-puja, kini tiada lagi orang sudi menyentuhnya. Jadi santapan cacing tanah. Pamajikan anak ketika ngacolol babatang di rumah ku samping kebatnya hulungan maut karena maut pamajikan anak. Aduh sakit itu gelis campanik endah kawan yang kaceluk kawan daun kawan celakanya pia pangelis nasa kampung Cikirai maut. Ibu dikuburkan tak? Subancuk sakit untung dikuburkan kiai. Air keras kurang. Bu tetap kudu dikuburkan menentang dah bau tadi dikuburkan mah. Allahu Akbar. Naon anu kurang pun disombongkeun sagarupana ternyata bakal ditinggalkeun kabeh oge laras. Mangkakan awas ketika urang beunghar kaayaan anak ibu, duit bertumpuk-tumpuk pas bermuka-muka investasikan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan jelema beunghar mah bakal diarep-arep ku surgana Allah Subhanahu wa taala. Bari berehan beungharna ibu, tapi sabalikna jelema koret bakal diarep-arep ku neraka Allah Subhanahu wa taala. Dulur terus. Malam ini kita berkumpul di tempat yang sangat mulia. Kenapa sih ini tempat jadi mulia? Karena malam ini kita sedang memperingati manusia yang paling mulia, makhluk yang paling agung, manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Siapakah beliau? Habibana wa nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kuningalikeun rasa mahabbah cinta urang ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang termasuk kategori anu sabdakeun ku mantena man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orang yang mencintaiku kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ada orang tersebut akan bersamaku nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita termasuk kategori yang disabdakan beliau pula, man azama maulidikum tusyaki allahu yaumal qiyamah. Sing sajalma mi agung memperingati karena kelahiran kami saur Kangjeng Rasul, mangka aya kami bakal nyapaatan ka eta jalma ke di poe kiamat. Salam mudah-mudahan orang sadaya termasuk kategori anu sabdakeun ku Sayyidina Ali karamallahu wajha, man azama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Siapa orang yang memperingati kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang tersebut Allah takkan keluarkan dari muka bumi ini. Maka orang tersebut Allah
Allah takkan matikan sebelum matinya membawa keimanan. Alhamdulillah. Ibu, keistimewaan Kangjeng Rasul kurang ngajeula. Keistimewaan Kangjeng Rasul dulu sadajan diciptakan ku Allah 7 lapis langit 7 lapis bumi tek-tek mengekolang taga di antara langit jeung bumi. Bahkan 2000 tahun dari Allah pada diciptakan Kangjeng Nabi Adam alaihissalam nurna Kangjeng Rasul parantos diciptakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan eta nur tadi kemeula ku Allah dina lautan ilmu menang 10.000 tahun, dina lautan sobar menang 10.000 tahun, dina lautan ayeuna pikir menang 10.000 tahun, dina lautan latif menang 10.000 tahun, dina lautan akal menang 10.000 tahun, dina lautan akhlakul karimah eta nurna Kangjeng Rasul dikegeula ku Allah menang 10.000 tahun. Kejatan nur anu kahiji ku Allah dina 7 lapis langit, kejatan nur anu kadua ku Allah dina 7 lapis bumi, kejatan nur anu katilu ku Allah dina malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid, Malik, Kedua. Terus eta nur tatalaipak pertama ngancik ka Kangjeng Nabi Adam alaihissalam, terus ngancik ka nabi-nabi anu sejen, dugi ka ngancik ka Sayyid Abdul Muthalib, ngancik ka Sayyid Abdullah papenak sareng hiji isi anu geulis campening endah kawani-wani kaceluka aun-aun kakoncara kanya nabi anu namina Siti Aminah, nikah Sayyid Abdul sareng Siti Aminah, terus mengandung baginda Rasulullah sallallahu alaihi ngan proses ngandungna beda jeung urang. Malah keistimewaan ayeuna ibuna Siti Aminah ketika ngandung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabulan mimpi nyimpen di dongkapan Kangjeng Nabi Adam, 2 bulan mimpi didatangi Nabi Idris alaihissalam, 3 bulan nyimpen di dongkapan Nabi Nuh alaihissalam, 4 bulan nyimpen di dongkapan ku Kangjeng Nabi Ibrahim, 5 bulan nyimpen di dongkapan ku Kangjeng Nabi Ismail, 6 bulan nyimpen ayeuna di dongkapan ku Kangjeng Nabi Musa, 7 bulan nyimpen di dongkapan ku Kangjeng Nabi Allah Ibrahim, 8 bulan nyimpen di dongkapan ku Kangjeng Nabi Ismail, 8 bulan ketika Kangjeng Rasul dikandung ku ibuna ngimpen di dongkapan ku Kangjeng Nabi Isa alaihi. Ari pamajikan urang Pak ari ketika ngandung sok aing datangan tara. Pamajikan urang ketika ngandung sok aing datangan tara. Oh sok tukang kiridit. Ibuna Kangjeng Rasul mah ketika ngandung Kangjeng Rasul wala ada wala sikola teu aya pilara teu aya kaabotan. Ya beda jeung urang deui, pamajikan urang mah pan komo nyiram anak pertama mah sagodong-sagodong kunaon teh holiso teuing teh tegeuna jeung mimiti sukmeun ka sore bawah hayang dahar bawah hayang minum kaayaan sebal kosna teh maneh mah holiso akibat naon kita ngomong teh samarangan cemimin ali maneh pan panganten anyar teh holiso kosna teh akibat maneh mah sare teh make calana bener dipariksa we kabidan positif hamil ngaleta kehamilan anak pertama aneh-aneh ibu. Bahkan cenah konon cerita keayaan anak pernah simkuring ngadenge ibu ayah sosok seorang perempuan ketika hamil darah anak pertama perbawa anak teh izin ka salakina aya teh aya hawa teh cenah izin teh ka salakina teh aya bener teh aya izin wae cenah kana sangu aya izin kana mih kos bilatung cenah ka kos cacing aya. Tapi simkuring arek nanya ya ai pelema izin ka salaki mah pernah ngadenge, izin kana sangu pernah ngarungu, izin kana mih pernah ayeuna mendengar. Tapi aya teh sosok seorang istri ketika hamil anak pertama perbawana izin kana duit. Sugan kitu kana duit. Tadi itu kan eta duit geuleuh komo ayeuna 100 ribuan mah ibu-ibu mah bikin gawok ke kana duit mah. Malah ibu-ibu mah bisa ngadeteksi ka salaki antara salaki boga duit jeung teu boga duit kas bisa kanyahoan kuleumpang salaki we antara mawa duit jeung teu mawa duit contoh kayak sageudeung ting lain salakina balik gawe teu mawa teu da leuleus wae teu boga duit perbawana teh leuleus pas-pasan aya boga pamajikan cerewet bawel culangung pedagang cekekeun aya di dieu awet kitu aya mana awena kita lumpang itu buka duit dah assalamualaikum lagi cek satima madrin. Assalamualaikum dijawab tak kusim pawe cerewetnya kumsalam nyaho teh hasil
Setelah itu hasil hampura we ngerege usaha hasil tentu udah maksimal lainnya itu anak aku harus dimaksimalkan sing sabar memang sabar bisa disanggu. Astagfirullahaladzim setiap pada kaum kasalah kita teingkang orang menyesal maka akan menyesal ikut maka celuka ura-ura kau cara kerja pria buk jabrik awak jebrok suku jebrak tukang tarok tukang bobok tukang buka tali atrok tukang culak-colok yang orok di mengaji tara sholat tara puasa tara berkah kumaha kang hirup tanyakeun kang ka usan ka kiai lamun hirup kumaha tangah yang berkah kang pek daek ngaji daek sholat daek puasa ieu mah Gusti nu agung Allahu akbar kamentarahan urang mah boga salaki teh tadi kolot boyong kasok ka pasar mah warancatan beuki kolot teh bikin acong sholat acan mapan batur perpuasa bulan Ramadan teh heueuh imah cacalahakan we tos nantang ka pangeran teh puasa ieu kala udud ngarokok ngopi di warung Ciin terus deket teh kalebaran puasa kuda lebaran muning puasa teh kaduga lebaran gini geus teh ganeng dicapuk sih ku aing udah ya akang mah pan kitu digurah-gureuh ku pamajikan pan heueuh teu ngawaro tapi ditinggalkeun ku urang kos musieun sieun ku sia aing mah sieun ku saha atuh bapak sia galak terus aing molor pusing sia sukan paket aing nang duit jadi juga walkeun sia kana sumut sia Gusti nu agung kabenteraan pokok salah kita Allahu akbar keur mah panas teh hate teh panas sia panas kunaon carita oge da gunana urang mah pusing sedekah salah kita atuh aing capek teh nyuguhan cai nyokot sorangan aya gitu di dia goblok eta aya mah sapoe dua poe salakina hasil menang do 10 juta da punten kang leumpang lagi beda ngagegang atuh perbawan itu kitu lamun teu bisa ngarasakkeun hati ngajaringkan hati kayaan punten-punten perbawa duit mawani perbawa duit mah sombong perbawa duit mah legek kaya dibuduh eta lumpong kamu lumpuh gablek duit da assalamualaikum lagi syahra tuh cek sating berikut balik Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kawakeun gue yang sudah sebutan. Aduh, si bawel teh nyamuk sakit banget. Waalaikumsalam. Pasti hasil. Oh, si aing hasil. Katakan si Sabah itu sedih. Tah, sia 10 juta. Ya Allah Kang, disimpan di nak menunan Kang, disimpan di nak menunan Kang, ya Allah, mereka aku ngaki ya Allah, ya Allah, alhamdulillahilladzi ahyana pada mamatana wa ilaihi nusyur. Ya Allah Kang, alhamdulillah atamana wasaqona wa ta'ala dan muslimin. Innalillahi. Goblok Allah. Oh, sedesi sabar itu badakan heuh. Kang, hampura urang dunia akhirat Kang nya Kang berdagong ka akang culangung ka akang cacaruta ka akang urang teu sopan ka akang kamarika Allahu akbar hampura urang dunia akhirat ya Kang tah ieu teh mobil ibu ieu resiko ngaji heueuh sekat ke mobil hampura Kang dunia akhiratnya urang teh kamari teh kalapisan juri sudah sia jurigna Kang naon teh Isia kamari ngomong panas-panas hati kunaon nanya aing kieu Kang panas hate teh Kang kieu sebenarnya kamari teh urang teh ditungtung lama beus keuyang urang teh ngadak gitu ningali tatangga Kang make geulang sasi Aisyah sok sirikan ku milik rezeki batur si baheula depan hayang Kang urang mah pan boga dua oge Kang ieu teh Cirebonan duble palsu Allah sia mantap beli 3 juta mah Kang nuhun ari akang bade eut naon atuh kopi sirup teh manis apa susu ah
Allahu Akbar. Isi-isi oleh kain lo nuan cai nau sang rupa nuan cai ho diberi duit lain gitu kan Akang daun ari tas pasnya teh sok sono naon kadia sakedeun balik naon asa hayang nyium kadia sakedeun Bismillahirrahmanirrahim nawaitu ancapluka si goblok pas-pasan malam Jumat nah Allahu Akbar pas-pasan malam Jumat Kang nah orang sedasa cerewet kalem ting budak geus tali brasane budak geus di brasane tuh syukur saya si Brahma spray geus diganti kurang kudu beureum geus sarareungeut ek naon lain kira-kirana penting ayeuna urang rek dipake mah ku Akang daripada urang diantep dipacok-pacok goblok padahal mama apa pake kasalaki mampu aya duit eueuh duit kudu daek nawaran kasalaki aya duit eueuh duit kudu daek iung kasalaki mah aya duit eueuh duit ibu suguhan cai salaki mah Pak punten ari urang balik di mana wae sok suguhan cai teh aku majikan terok sudah terok salaki mawa duit rek dibere duit pek suguhan cai salaki mah tanpa dipentah heula alus rabu naon sababna aya padilah kautamaan ti Allah Subhanahu wa taala pikeun awewe anu sok daek nyuguhan ayeuna cai ka salakina tanpa dipentah heula rek diinum teu diinum ganjaranana sarua jeung 3 kali tamat khotam Al-Qur'an teu cukup ku amin suguhan isukan mah arek jeung galon-galon mah boga duit dibere duit kaya anak pope kasalaki mah kudu daek nyium sacara Kangjeng Rasul ketika berangkat ayeuna ka mana uit di mana Kangjeng Rasul mah ibu selalu dicium oleh Siti Khadijah ari urang Pak mangkat ka mana balik di mana sok dicium tara kumaha majikan urang goblok aya Ustaz padilah kautamanana aya hiji awewe anu sok daek nyium kana pipi salakina bari bunga nyiumna ganjaranana sarua jeung nyium Hajar Aswad 70 dosa nu leutik dihampura ku Allah Subhanahu wa taala teu cukup ku amin cium amin wae dicium larang tak balik haji ke cium Akang kadieu sakedeung aya daun urang teh kieu Kang ka Makkah encan umroh encan nyium Hajar Aswad komo urang mah nyium Hajar Aswad nu aya di imah we da Akang mah pantet disebut Hajar Aswad oge daun ieu deung kadieu gerakan lain cenah Kang Allahu Akbar sakali nyium Akang cenah heuh dihampura di 70 dosa nu leutik Kang eta teh sakali nyium lamun 3 kali nyium berarti 210 dosa urang dihampura ku Allah tah penting ayeuna mah Kang meungpeung urang daek nyium Akang urang ek nyekel tasbih Akang urang arek nyium Akang moal kapalang penting aya 100 kali ngajepat Kang ngajepat aya diumakeun ku sia teh ngajepat pasrah Bismillahirrahmanirrahim aya dikumakeun teh aing cicing aya merorokkeun dosa Bismillahirrahmanirrahim terus aing getek cicing ka 7 kali kita salah kira kabur terus aing mah dari awak Ibu biasa we nyiumna tos salah kira isuk-isuk bati bawa ka dokter cek dokter
Bapak jangan pulang dulu karena Bapak dehidrasi, kekurangan cairan. Impus biar obat impusan. Atuh nyun ada di kenyataan deui. Ba, praktekon. Boga duit kasalaki mah malam Jumat kurek nawara. Aya Ustaz kalina kautama pikeun awewe sok naik nawaran kasalaki na aya lamun hiji awewe sok naik nawaran kasalaki na ibu ganjaran nana sarua ibu jeung ganjaran ngalaksanakeun umroh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Teu cukup ku amin tawaran ibu paling geus dangdan urang teh geus dangdan sing seksi dibedak dilipan sing sarareungit depan salaki ge bungaheun eta teh bungaheun mata kan si murek nanya ka bapak ari pamajikan urang malam Jumaah nawaran ka urang pek dina kayan sarareungit bari geulis katinggalina geus dibedak geus dilipat urang bunga teu hayang pamajikan urang malam Jumaah katingali geulis sing tarik hayang teu pamajikan urang malam Jumaah katingali geulis modalan anu tepuk tangan teh tara di modalan cuma pamajikan hayang geulis ai pamelikan bedak pipa pamelikan baju pangmahana ikeur aya duit mah pek bedak pangmahana listrik pangmahana minyak sengit pangmahana pan pada malam Jumaah teh disemprotkeun ta minyak teh sabotol ya mabok saking ada goblok Boa awasnya udah hit pajeng ngahodak aman kasalaki eueuh duit oge aya duit kakorok nubuhan aya duit kakorok dek cuam siu aya duit kakorok dek nawaran cuk salakina teh siu medek ngaboda-boda kain teh aya duit bari ngomong kieu salakina teh mun salaki loba duit kasalaki cuat ciwit bari gutak kita kebirit jeung sieun anak beurit mun salaki kantongna kosong kasalaki wong di dapur mah ditrang tentrong sirah budak keur dikajenong tungdung keripit ahai tulang bawang salaki tegablek duit kasalaki ngajak perang ada uang abang sayang tak ada uang abang ditendang ada uang abang ya tak ada uang abang payah disebut teh cewek mat malah awet itu mah prinsip awet itu mah kieu ceuk santi malah mah ad-dunya biduit gesit wala biduit sulit ad-dunya bil fulus lulus wala bil fulus manbus tapi di dieu insyaallah moal aya moal insyaallah ada perempuan-perempuan yang solihah isi-isi yang solihah amin ya Allah ya Rabbal yang dia ternyangka si kuring asup ka dieu teh kan ternyangka pisan ternyata orang Cikirai teh galulis saware Allahu Akbar Kang duh minum bola gitu ya haus Kang icai jam dia syukur kunci herang iya kan benar amus tapi saya cuma saya pisan ibu malah punten-punten walaupun kita bukan ahli medis tetapi mengkaji tentang ilmu masalah medis ketika kita mau tidur bangun tidur dianjurkan oleh dokter minum air putih 1 gel ataupun 2 gelas mau tidur ataupun bangun tidur itu bisa membuang toksin-toksin racun-racun yang ada dalam tubuh kita melalui buang air besar ataupun buang air kecil ngan cairna menang
naher. Sebab air putih menang naher termasuk kategori air murah. Kategori Bu, Pak, malam ini kita berkumpul karena ada rasa mahabbah cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang cinta kakang Rasulullah sallallahu alaihi, tapi awas ya, cinta orang kudu aya anu bukti anu nyata, pembuktian anu nyata, kudu aya realisasi anu nyata. Dan cukup orang ku mengucapkan aku cinta kepadamu ya Muhammad, aku cinta kepadamu ya Rasulullah, tetapi tidak ada pembuktian yang nyata. Salah sahihina saur Kangjeng Rasul, lamun umat aing benar-benar kayan mahabbah cinta ka aing, bae kudu deukeut jeung warisan aing saha ulah. Ya, jadi lamun urang aku cinta ka Kangjeng Rasul kudu deukeut jeung ulama dalam artian awas deketnya jeung ulama. Orang kampung Cikirai kudu ae kararaj, kudu ae kararaj, kudu ae kararaj ku insyaallah ya. Para ustaz para kiai masih kena aya doakeun kurang sadayana sing panjang umur dan kayan barokah amin. Sebab punten urang teu aya naonan di hadapan Allah Subhanahu wa taala tanpa wasilana para ustaz para kiai para ajengan cintana ka Allah, mahabbahna ka baginda Rasulullah, bisa nyau kana tata cara ilmu beribadah, bisa nyau kana tata cara ilmu bermuamalah, bisa nyau kana ngaranna ilmu suci, bisa nyau kana ngaranna ilmu salat, ilmu zakat, ilmu puasa, ilmu munggah haji, ilmu mahdoh poe mahdoh, mana nu haram, mana nu halal, mana nu hak, mana nu batil, mana anu jeung teu dilarang. Eta wasilana urang dikenalkeun ku para ustaz ku para kiai nu jadi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus lamun urang aku cinta ka Kangjeng Rasul pek perbanyak baca Al-Qur'an. Arosok baca Qur'an, arosok baca Qur'an, resep kana baca Qur'an, hayang disafaatan ku Al-Qur'an. Ibu Al-Qur'an po bakal datang di poe kiamat nepungan bapak jeung ibu umat Kangjeng Rasul hal naon syafi'an yaumal kiamat, halnya memberikan ayeuna syafaat di hari kiamat. Pikeun saha? Pikeun anu sok naik maracana. Ini mah karang pangahambat kaganggu mah gitu ya. Kadangnya dia naon cenah. Oh, kasekat balik deh, bo. Al-Quran bakal datang nepungan ibu, Al-Quran bakal datang nepungan bapak, syafi'an yaumal kiamah, halnya memberikan syafaat di poe kiamat. Pikeun anu sok naik maracana. Bahkan ketika hiji tempat, ketika hiji imah diramekeun ku bacaan ayat suci Al-Quran, maka eta tempat bakal loba kalusanana saeutik kagorenganana. Tapi lamun tempat diledak ku pamaksiatan, maka eta tempat bakal loba kagorenganana saeutik kalusanana. Panayu urang mangomong hayang barokah, hayang loba kaalusan, asup ka jero imah, asup ka jero tempat po nya. Tapi heueuh panti isuk meluk nepi ka sore teh lain bacaan ayat suci Al-Qur'an nu kadenge di imah teh. Ih, eta ti isuk meluk ni ka sore ngan eta we. Aduh, Pak, Allahu Akbar. Padahal minggu teh araraya salakina aya pamajikan anak incuna aya pek yen momen khusus kayan bu pek isuk teh ibu tah hari minggu teh asa minggu sakali berjamaah maca Al-Qur'an, ngaderos maca Quran, waqiah, tabarok, yasin. Ieu mah pan kumaha minggu teh der kalabut remot. Kalabut remot hiji hayang imbok nu kadua hayang dahsyat. Datang penyanyi yang butiran debu. Punten ieu mah contoh. Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Aku tanpamu butiran debu. Lupa ikan nyanyi mak itu
anakna bu atau pinahkeun karena dahsyat pinahkeun karena dahsyat tina imbok karena dahsyat datang penyanyi grup band nanti makin das video nyanyi nanti punten lima contoh punten balik kita makin das nyanyi nanti muntah salah maca INTA balik kita. Berapa kali aku harus katakan cinta, berapa lama aku harus menunggumu. Di ujung gelisah ini aku tak sedetik pun tak ingat kamu, namun jujur masih begitu acuhkan aku tak mau tahu. Iya, wow, si goblok. Luka yang kurasakan, bertubi-tubi yang kau berikan. Cintaku bertepuk sebelah tangan, tapi aku balas senyum keindahan. Bertahan satu cinta, bertahan satu cinta, bertahan satu cinta, bertahan satu Gak bisa kan? Bertahan satu cinta, bertahan satu waktu kompak berjamaah gak bertahan satu cinta, bertahan satu mari jalan kafe tapi resep karena baca Quran resep atuh bu terkadang aing nyanyi Allahu Akbar budak kuat di tangap nyanyi jangan coba nyanyi rock pas Michael Jackson lah budak ku solna alus beri kita cocori cocor sama lala seperti pieu we karena nyanyi mah pan bisa terus teuing maca Quran mah teu nyaho batakan kusim kuring aya kitu sia ba coba teruskeun di ayat yeuh teruskeun ayat panesep cenah maca Quran teruskeun ayat tong nyeut mikir Bismillahirrahmanirrahim wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa teruskeun bertahan satu cinta, bertahan satu halus ya halus belah mana deui belah tukang teruskeun ayat ya oh nyanyi pecus Bismillahirrahmanirrahim iya we aingnya foto atunya terus kan aingnya lupa di mobil di dulu ayat itu belas tukang terus ke ayatnya Bismillahirrahmanirrahim wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi'idnillahi kitaban muajjala bertahan satu cinta bertahan satu grup terakhir grupnya sambil maka sekarang bapak-bapak nu ayat di masjid lanjutkan ayat berikut ini
Grup pertama micung, grup kedua micung. Akhirnya yang akan mewakili keseluruhan yaitu grupnya santri. Konsentrasi, pemikir, mikir. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Lulus. Nak kemana? Hah? Nào được quay nào? Ayat-ayat pendek. Oh, ayo itu nào di beda ya. Teruskan. Curang. Teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Ayo atuh. Tes deui santri tes deui. Kan memang baru sama baca Quran, udah tes deui ya. Bismillahirrahmanirrahim. La a'tainakal kautsar. Ulah pala lintar. Ya mudah-mudahan para santri anu ternyuk cuk jadu kalebih tutur rasul kapan ajaran pangeran napi dan patah agama talolap ilmu ngaranna. Mudah-mudahan arajeun sing menang ilmu barokah. Makin curang sing saloleh sadayana amin. Amin. Ibu, hayang bukan anak soleh hayang? Kopi oge hayang. Ibu, anak soleh teh salah satu aset terbesar dunia jeung akhirat Allah Subhanahu wa taala. Anak anu soleh mah moal ngantep ketika urang waktu di alam dunia masih kena aya. Anak soleh mah moal ngantep ketika urang geus eueuh di alam dunia bakal ngamumule ngabuakeun putih kalaku paripola ucapanna bakal sapa kono jeung aturan Allah anjuran Kang Rasul. Malah anak anu soleh mah ketika eueuh urang geus di alam dunia bakal ngadoakeun setiap saat dan waktu mawacakeun Al-Qur'an. Alhamdulillah. Bari sama maca Qur'an mah pan berenang kene ganjaran disoalkeun. Ieu mah budak jur jago bahasa Inggris nama anta bacuseun maca Quran rugi. Ibu maot memang hayang belajar bahasa Inggris. Bari kieu teh budak mewek jago bahasa Inggris yang anta bacuseun maca Quran bari kieu teh. Mami, please, mami terkadang mami please. Cek inungna Aisyah moreja dicekek cenah. Dan awas ketika urang hayang boga anak anu soleh, urang teu mampu Bu, sebab hak kewajiban inung jebapan wandi ka anak teh. Tapi urang teu mampu pek pasrahkeun ka jalma anu soleh. Sina dicitakan anu soleh, jadi jalma anu soleh. Pek inung bapana deui, contohan kudu jadi inung bapa anu saloleh. Contoh, urang nitah ngaji ka budak, urang heula kudu dek ngaji. Urang nitah salat ka budak, urang heula kudu dek salat. Urang itu nutupan aurat kamu urang ngeulak nutupan aurat ulah ieu imah kita salat kita ngaji aya mana kan jeruk nonton TV di warung mah ngaji salat pan malik budak-budak enak pala linter ari mah ngaji ka urang ari mah teu ngaji inung mah aya dalil ceuk inung teh kieu seteh nyaho ngalawan ka inung teh aing teh teu ngaji teu salat teh keur men geus 4 poe aing teh keur men bapak sieun malam Jumat kapan dimenta teh dibere ku aing oh makurmen ari bapak nangtung bapana hayang nyaho sia inung sia kurmen pernah aing mah superman atuh eta mah ya istilah ieu kabudak mati tah ngaji inungna mah nonton TV bapa nanya kitu deui kana rutin dan teu beuki mun disamper pangaosan alasan nyeri sampean teu carakan dangdutan jauh ge kukuru sukan jauh ge kukuru eta jauh ge kukuru eta jauh ge kukuru komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang
masjid musola corencang tiluan ge ujung tihang tiluan ge ujung tihang tiluan ge ujung eta tiluan ge ujung abah deui ngahudangkeun abah nakol kokon abah deui adan oge kol mat oge jadi imam abah deui atuh si abah mah geus si abah mah geus ngear waktu ayeuna menjelang subuh teh ngahudangkeun warga masyarakat eta rumah tangga jeung salakina inungna si kira marorot si abah mah geus ngelake goblok wayah halo jahlu timbulna kebodohan ciri-cirina kiamat gairah nuntut ilmu geus berkurang terkadang punten-punten dulu di abad modern kayan ayeuna beda jeung sakola-sakola mah ibu ti SD, SMP, SMA hingga ke perguruan tinggi sampai punya titel sarjana sarjono kurang modal ngajejek sawah kurang modal ngajejek kebun kali singkeun motor kali singkeun mobil dipake ngambelan ilmu dunia tapi pelebah budak teu nyaon tata cara ilmu beribadah pelebah budak teu nyaon tata cara ilmu bermuamalah pelebah budak ayeuna teu becuseun ayeuna baca Quran pelebah budak teu becuseun jampe alus-alus acan kayaana geus loba kayaanana ibu hare-hare udah jadi kolot benar padahal ilmu bapak seperti gitu bakal didakwa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu mah terkadang gairah nuntut ilmu berkurang hate jadi kiru akhirna subuhan ge eta subuh tiluan jeung tihang si abah naon salahna gairah nuntut ilmu berkurang hate kiru redup ku kaayaan kana ibadah ge boga akhirna karerek waktu subuh si abah kumaha geus ngalakoe si abah mah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahilladzi ahyana ya tunggu geus lemong geus eueuhan eta teh da simkuring bakal kolot ya bakal kolot kayaanana heupan aing geus teu aya wawasan mah teu aya buntuan mah kholir bukti teh nyangsa coba pelebah maca iftitah inna sholati manuksi supi sekalian manuksi erdi kan goiri jadi kurawil kebal wargi masyarakat sadayana mangga gara-gara ruga parantos tamu patamu saparapan kewajiban di Allah Subhanahu wa taala melaksanakeun salat subuh dadang hodang usep jajan toni tol gerhara ruga atuh sabaturan aing Gusti eta saha budak saha eta hati-hati sabarudak aing naon parawan di deuleu aing teu goblok dan siapa bisa tengah 5 nih gitu geus waktuna nakol kokol nakol acan aing nakol kokol oge pejiatkeun ku aing kokol sakalian cokot penakol kokol di dia gor eta kokol ku siapa saminggu tawa latihanana itu latihan itu kang sona euy sadayana geus dakol kokol ieu can aya peserta adan Allahu akbar eta sahabat tetep masih kena tiluan jeung tihang ajeunna wadan oge si abah yadan kos kolecet pelebah as-salatu khairu minan naum ucur salamu rame saja jagat kadenge ku budak ora di pos rona kieu kadenge na teh error eta dan siapa naon tuh kocak teh teu salat teh naon-naon coy coba ketika waktu subuh contoh lah punten di kampung Cikirai nu adat teh budak ngor kolot banget bangga walau kana lain anak incuna tapi ketika waktu subuh ngahudangkeun budak ngora nu adan budak ngora kayen geus katingali Allahu akbar subhanallah ceuk eta si abah disukan pake ku aing maot geus aya pengganti
ibu deur adan siapa adan budak mora ya kampung Cikirai kieu adan budak mora sorageuna geus keneh bukan naon ayam kuning tinggal Bismillahirrahmanirrahim. lalu tunggul itu kok ayo naon Pak hah ayo naon atuh aya muning mah rame muning di deul aya henteu jadi mah kitu diwanya muning ditingali aya kene muningna Enggak salah. di ada budak ora kampung Cikirai waktu subuh Kieu katanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. aing teh ada teh asa tarik gitu tapi asa motor anu tarik Allahu Akbar, Allahu Akbar. insyaallah lamun di kampung Cikirai adzan subuh seperti itu kan dijamin ibrat Gunang-gunang pakai senimannya seperti tadi punten-punten ya tadi ya kori ya tadi orang tiga raksa ya Allahu Akbar kori nasional ucuk bangga ucuk kudu nonte ayeuna kudu ayeuna panas karena hati teh urang hayang boga anak seperti itu bisa kori itu udah Bu oh itu goblok atuh Ibu Allahu Akbar heudang-heuna ieu make seni mah tadi dengan korinya kori murang kali tadi ngeunah Ibu maca bismillah dapan aya aturan maena pan aya laguna lagu bayatin lagu sobah hijab nahwan rosika diharkah aya saperti bismillah teu dikorikeun benahan teh Bu congek teh tegahan aing macan ngahujun mah hujun udah pakai seniman tuh lain Ustaz Pasugan heuh bareto sok kana kori sugan mau Ustaz mah heuh ngadungdang heuh tadi ngahaluang heuh bisa nyanyi endut bisa nyanyi emben bisa kori bisa sim kuring ketika bareto ke di pasar santren ucap segala dicekel ceramah osok kori osok malah jualan cai ge osok jualan cai kang ai cai barang dia sakieu 3.000 sim kuring mah ucap 50.000 100.000 50.000 dan 1.000 bahkan anu 1 juta naon padi jampean heula jampean heula mun jumpa jampe mah rada kapok jumpa jampe mah aya lalakon aya carita kieu lalakon caritana teh sim kuring teh turun dina panggung korojo teh nini kan cai assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam. Sedang saya. kenalkeun Mak Uti Ini nawan si Pak, yang sini bantos. kieu Ustaz mate nyanak cai bade nyunkeun wasilah tuluh mate boga incu Ustaz 3 bulan geuring diubar aber ka ditu cager-cager ka ieu anak-anak ka rumah sakit gede ka ditu geus didatangan ngahulang jentul budak geus 3 bulan geuring Ustaz malah kamari mah dicanak bener ka haji ukat ka alternatif kali pasien pais cucumu Nawan si penyakit lah Pak. TBC Ustaz penyakitna teh TBC TBC macam ni loba ubarna. ieu mah sanes TBC biasa Ustaz tapi TBC na teh tekanan batin cinta kieu lalakonna teh Ustaz jadi incu mah teh boga kapukuh orang kaduronyok
barang kadoronyok ayo papenak teh dina Facebook Ustaz katipu eta ayo dina foto profil mah ganteng siga Andi Lau ayo papenak teh siga gegetu dada laki tuh bener eta budak teh Ustaz ada pokok ada kumaha bener ada terkadang mah jadi ku akhlak teh sae teh kurang kali teh pokona mah teu aya kacawana sopan santun kalau jadi kolot daek ngaji daek salat rajin puasa lagi Ustaz rajin nyenin Kamis teh rajin mak teh bangga we lalakonna teh taarupan ai da mah teh pan di Saudi da mah teh urang kali teh Saudi teh cenah geus 7 bulan ke di Saudi bade nikah itu teh panyupir di itu teh efek teh Ustaz takdir berkata lain tabrakan di Arab Saudi teh Ustaz tabrakan calon suamina teh maot Ustaz buat papisah sirah nage jeung sirah keneh jadi kumaha tuh Pak yang dipangjampikeun ku Ustaz oh kadieun si teh cairna sangaranna Samsiah ari inungna Siti Maimunah ngandina KTP Bapak Jaro salah ngadata jadi Siti Maimunah jadi tutung banget nanti ari bapana saha Samsudin ari mak masih bener kosalaki si Abah mah geus teu aya Ustaz tahun 78 tahun 78 ditinggalkeun ku si Abah teh tragedi di Ustaz eta oge maot si Abah teh gunawan di sawah maot tangge gunawan ditubruk kebo enggak sedih kali-kali yang jampe kali-kali ini jampe Bismillahirrahmanirrahim tatap titimul suka bumi Banten jauh mudah-mudahan panitia sedangnya 12 juta oh nyelengir mikir ini Ustaz eta mah nyanak-nyanak masalah eta amplop cicing tidak asal cager wayahna jauh penting oke di kali bonyok 10 juta di kali bonyok kong mereka dia jauh sing sadar penitia sing sadar dia habis dan kedua berangkat awas di pohon beas berusung putih ayo panitia ngariung hidup ke citepan hidup ke pukul ke sirahna ya Ustaz atuh nuhun atuh bae nyuhunkeun ka nama bisa isukan pake aya priyogi ka Ustaz mangga bersihkeun singkat cerita eta si mamenta cai jam 1 peting dulur jam 5 geus telepon Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam salam saya salam mah Ustaz anu kumit ka nyuhunkeun sampai di Ustaz tahu sih Pak kawat Ustaz innalillahi wa inna ilaihi raji'un Incumat teh Ustaz maot tas minum cai jampe di Ustaz teh si goblok tolong terus patokan anak we nya dagan rada kapuk aja ini jumpa jampe mana cai lain ari kana kori Ustaz osok kana kori oke ya balap punten sasagul ku payung betul simkuring pada tahun 2001 saya pernah menjuarai MTQ tingkat nasional pertama tahun 2001 itu kenangan yang sangat indah Wak pesertana pada itu aya 60 kurang kan 58 terdatang katipu wae tapi benar ketika pada itu yang bisa kori Allahu Akbar subhanallah diurus suara ulah ada jengkol putih kacang panjang bah hujud malah ngising ge ulah hujud pada itu yang bisa lagu hijab ingat teh yang bisa lagu hijab eta ngarumuskeun lagu Wak ketika ingat teh kokom teh liwat pamasa seueudeun cek kokom ditanya musim kering maka lagu hijab ke lagu hijab teh ayeuna mah bahasa Sunda ngan maka lagu hijab dina seni baca Al-Qur'an lagu hijab cek simulik ya cek kokom
dipotong rewas bakal aya nu liwat mobil badan iya mobil ngabu bensin teh mahal dah yuk mangga dulu bu sudah lagu hijau di kokom liwat mawa sesehan cek si penting kieu bir kokom berdeka mana nyanak seseana nabi kalau dan tukang bakso liwat itu buka duit di kopong ke tukang bakso di korikeun nya mang tukang bakso poe ayana opai moal bali usabab taboga eta tukang bakso ngaliuk bari kieu teh bodoh katuna urang nyuk tapi memang di Kobong mah kudu kitu kudu serba bisa belajar kori ayo belajar ceramah ayo jumpa jampe ayo pan osok ngaji kita baukak nya baul hikmah siro jalil pandi haji pek nah ieu mobil kan Bu, Pak, kalau yang bisa kori hayang, Ibu hayang bisa kori, kalau hayang bisa kori, sukan pakai to gampang, aku mesti serap di dia, sukan pakai to minta duit kasalaki kori kon, cuk ibu teh kasalaki, bapak na ibu rek ka pasar minta duit rek meli bedak jeung Bapak yang bisa kori hayang korikon bapak nanti beri kieu teh coba bapak nanti hampura ibuna bapak tegablek padahal salakina bukan duit disimpen di dalam kopiahna kanyahoan ngawadul ibu ambek teh bu salaki boga duit dipenta kurang aku teu boga duit ambek teu ambek bu korikeun ngamekna ibu teh kieu bapakna ngawadul ka ibu ngaku teu boga duit padahal aya awas kepeting moal dibere ai salaki teh salaki pan hayang meunang wae nurut teh ngadal salaki di korikeun dengan anta teh bari teh tangkurako bisa capek Bu sing salole anak ieu urang amin amin sing paham sing ngerti kana ilmu agama amin mun hayang soleh pek pasakeun ka jalma jalma anu salole sebab punten bu ripu ngalahirkeun ge bener teh ripu nyiramkeun ge bener teh ripu sabulan 2 bulan 8 bulan ketika ngalahirkeun anak urang ngecerit maratan langit kocak maratan mega panglawit kadu nirang pula du Gusti ampun aduh Gusti ampun coba godaan apa tiga kali Bu Ibu
malah menjadi taruhan nyawa. Ibu sekian kasakit dijikan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah nya mantakan ibu mari pasien derajat target tilu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkannya barudake terutama nu boga pasikana inung kudunya kalau jadi inung kudu ditatap diusap kaya anak dihormati segala rupa nawas sebab punten dorakana kalau jadi inung terutama inung anu ngandung kaya anak punten dosa na ulah sike jaga kaya diturunkan ku Allah di dunia ini anak anu doraka pedagong kalau jadi inung bakal kontanan kaya siksaan di dunia kene ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mana jelas salah hiji siksaanana hiji anak anu pedagong culangung kanu jadi indung anu ngandung bapa anu ngayuga kahirupan anak moal dibarokahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udzu bila makana saurama irama hai manusia tah ieu teh man cagot karak maingah mbatek nyanyi Roma Irama Saur Roma Irama hai manusia hormati ibumu yang melahirkan dan yang membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah satu-satunya manusia yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Betul? Jika kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Jika kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah sama ibumu. Bukanlah gunung telung tungtung tempat kau memuja, bukanlah hutan lenteng-teng tempat kau meminta. Tiada doa yang paling ampuh di dunia selain doa daripada ibumu jua. Dan benar bu, subhanallah, pengorbanan jadi inung, subhanallah. Punten ibu, hiji inung bisa nguruskan 10 anak, tapi 10 anak belum tentu bisa nguruskan hiji inung. Benar? Allah Akbar, ribuh melahirkan, tak cukup sakit itu, huyang tai, huyang ki, huyang getih kaya anak-anak. Rek ayeuna ibu hayang dahar di huapan, hayang make baju di bajuan, hayang mandi di pandian, bahkan setengah buah peti, bapak nama kerek mewek anaknya ini nama kuda. Sayang, ya Allah yang nenek mereka kadir, ya Allah, kadir anak ratu, anak jimat, anak monyet. Ya sudah gampang dari bro. Nah, kayak nen buka kacing kutang kodok dia golok. Ayo nenek saya dilelek juri. Ayo Salawe 25 mobil sedang cetak hijau, awewe zaman ayeuna bisa dangdan teu bisa ngejo. Ibu ya pek bacaan sholawat ibu, baca kenur buat molain houn legek jurig itu budak neangan mana jurigna usah jurigna tuh di tukang terkerek bapaknya bacaan sholawat budak teh ya. Ibu dalam keadaan sukar capek kaya anak, subhanallah ngenenan murang kali bo pada tuduh kaya anak matakan lipat gandakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Pikir awe rusok naik nyusuan ayeuna nu janten murang kalina dikanyot ku murang kali sak kanyot ku Allah dicatatkeun 100 kealusan. Alhamdulillah nyot 100 kealusan nyot 200 kealusan nyot kamu boleh nyot setengah opat terus ayah dari nu ea-eaan ngan sorana badak barang di dulu orok kumisan dah wasapnya rusuh. Ibu awas pasikun teh air nente ibu mau susu formula budak sore tinyukun susu formula pan teu meunang ibu susu formula lewat 2 jam teu meunang dipasikeun ka kurang kali naon basi
beda jeung aya susu ibu anti basi, anti pecah, anti karat, anti petir, kemasan elastis, stok kiri kanan, tidak mengandung zat pewarna, tidak mengandung formalin, dan cocok untuk semua umur. Lagi nanti ngaji teh gila, tengok. Gila tengok kan? Kang dia tos ngobrol sama santri, kontes, beri maca sholawat nih. Siap. Bu, kembali lagi Bu, kita ngaku cinta sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ngaku cinta sama baginda Rasul. Perbanyak pula baca Al-Quran. Kita ngaku cinta sama Rasul. Perbanyak pula baca sholawat kepada beliau. Para sok baca sholawat nang osok. Alhamdulillah. Ternyata subhanallah Pak, surga jeung pirang-pirang kanikmatan surga, kasalamatan kabarokahan bakal dipasikeun pikeun umat Kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sok daek maca shalawat ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik. Sabalik maca sholawat ka Kangjeng Rasul, subhanallah, Allah catatkan 10 kebaikan, Allah hancurkan 10 keburukan, dan ku Allah diangkat 10 derajat. Alhamdulillah. Bu, Pak, urang berjamaah maca sholawat yuk. Yuk. Ibu, ya punten deui Pak. Sim kuring malam ayeuna teh nyana kalender. Nyana kalender pilih bisi perjugi kalender satahuneun. 10.000 duitna jang naon cenah sapali ajisna jang ayeuna pembangunan masjid sim kuring keur ngabangun masjid 2 lantai kamari meureun panitia kan itu ningalinya sim kuring ketika ngabangun masjid mangga anu bade investasi keluarkeun duitna 10.000 terus ka ayeuna kalenderna hiji sawen hayang kasep fotona ge kasep daripada kebo dia kasep euy barang-barang baca sholawat, mudah-mudahan tambah-tambah berkah ya acara, amin. Ya, mudah-mudahan hajat-hajat kurang dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Sambil baca sholawat, Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah mubalik aya hiji deui di jalan keneh. Di jalan keneh teuing tepit di moal. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sholawat supaya lebih barokah. Sholatullah
kulai kalasrakeun parentah Allah cinta aku kakang nya Rasul buktikan kayaanana cinta kakang nya Rasul salah sahnya deket jeung ulama daek Al-Quran loba maca sholawat jeung ngikuti kana naon anu dianjurkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin ngaji 2 jam alhamdulillah. Hapunten anu kasuhun hampura anu kateda terutama ka para bapak terutama para